sadaya. Wilujeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng Panggung Berahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng para wargi sadaya karangan Koswara. Ayeuna mincak bagian ka-34. Ganti kuanci penting malah kohkol di jaruh rona geus disada 10 kali. Kita kol kunu kabagian ngarona penting ieu. Netelakeun yen ayeuna geus pukul 10 penting. Keur urang kampung jaman harita komo nu kasebut di kampung jauh ka kota pernah nasisi pasir. Mun repeting teh panglisi kampung sok diseureup sarare. Hal eta pangaruh maranehna capek ku gawe dina mangsa beurang. Digawe di sawah atawa di kebon jeung di tempat liana. Nyak itu pangisi lemur babakan randu geus talibra dina ngoningis manehanana para mitra salinggon sewang-sewangan. Najan menurutkeun ukuran di kota mah wayah kita teh can waktuna keur sarare. Ari juragan Arnasik alatan manehna ngabogaan maksud tangtu. Najan nya biasana sok geus sare wayah kieu teh. Tapi harita mah manehna masih keneh aya di hiji kamar khusus paragi manehna mujasmeni. Iya, juragan Arnasik bisa pedi para mitra. Atuh para wargi sadaya, sakumaha nu kauninga? Nya eta, paragi manehna ngayakeun kontak batin jeung siluman nu dipuhitna. Paragi manehna kontak jeung Kangjeng Prabu Gurah Muka. Lamun manehna aya kabutuh atawa aya keperluan khususna, khusus jeung eta siluman buta hejo tea para wargi sadaya. Harita di jero kamar ukuran 2 meter ka 3 meter. Juragan Arnasi keur aneka kwesila. Bari nyang hareupan parukuyan seungit penyanu di beuleumna meni nyambuang minuhan rohangan eta tempat. Sedeng kaayaan di luhurna pohara simpe di luar pohara simpe meni ti isinaka. Meni monyong-monyongna juragan Arnasi babacaan. Bari ngemat ka Raja Siluman Buta Hejo nu katelah Prabu Gurah Muka. Supaya datang nuhunan kana pangangkir manehna dina mangsa ayeuna-ayeuna. Da atuh tekung sisa parapat jam ngayakin kontak batin. Anak gelebug aya angin ngegelebug tarik taker. Bareng jeung kaayaan imah meni asa ingung sigarek runtuh. Saenyana. Hawar-hawar tika jauhan maka kadenge suara anjing babau mata keung. Tapi henteu keung teu naon keur juragan Arnasik. Da memang geus kitu kabiasaanana. Kaayaan lamun manehna ngangkir Kangjeng Prabu Gurah Muka teh. Paladug hareupeun juragan Arnasik aya hasil pon kanal ngabelegbeg. Lila-lila les hasil leumit jengelek hareupeun juragan Arnasik. Hiji makhluk pangawakan jangkung gede kaayaan estu pikasi neunaker. Nangtung bari seuri ngahaha. Nyeun naon maneh ngundang gula Arnasik?
Aduh, mun sang ratu, hatur nuhun parna sumping nun. Amun honan pangangkir di sim abdi nun. Kaya sanis pangnaji sim abdi kumawantung ngangkir salila te. Margi di sim abdi ayah kasesah, gaduh kararapat sang ratu. Pokna juragan Arnasik bari acong-acongan nyemah bangun ajri nakar kana kaayaan harita. Eta buta hejo pangawakan hejo teh. Tayelian siluman buta hejo Prabu Gorahmuka. Nujadi pamuntangan manehanana seuring hahah bari lalengakan. Bangun anu suka bungah kaayaanana. Sula teriting jeung ngajungga di mun. Katorekan sang ratu. Anumani mula nengenah nengikmat ngelamun hiri ngenari Arnasi ayuna mok ngera ngomong benar ayang ga susah naon ayang ga bingung naon muru-muru menyagun gami wangguna sanggudun lantaran kamu nyepungan anjun di waktu hirup kami di undang-undang kubanggawean demi salina-lina ngobrol pihasilin lupa hirup us di undang-undang nyaeta kuno merah kami jenyum dah nginu Arnasi numadak bejak ganjang lantaran gini tu kami geraribu nyama si Sukma mandangul di Nesya diurus muru-muru omongkan jemutkan naon kaperluan janeh ngagami Arnasi nukun sang ratu kaya nabi teh geruh kakayaan sarang kabengharan kasali kasali anu kalintang di Rusia kinana su tetela geus kanyawan kun sejen kukituna perlu pisan lamun eta jalma munang warahan menang siksaan di salira kerah dicana ke alam siluman. Tapi kun menang siksaan di salira nu. Mengulang anjar. Yaha manggelukna. Yaha jelmanya. Kangjeng ratu siluman buta hejo meningagi dir baka tingku amak. Malah sukuna tete nyerag mincak ubi nepi ka ener ka ayanan. Upi ngara nama si Imas anjirete ayah di Imas si dira su. Inumur ciurur kitu kaulan. Oh, mudah. Nga beneran indah jami tajerek di nyobot. Beg ayina nyin gara-gara ke anina. Denaun-naun bakal di nyobot jangan-jangan-jangan. Yuk kularek ini Arnasi. Ngan gade udah bohok ni. Dina bulan hari. Manih mengumumikan anak hayam murada lindu. Caranya panjus nyawa dengunu di bejak. Dengunu di bejir beas menjui Arnasi. Kahardosu, memang para mitra Ki Arnasi. Karena maksud omongan Ratu Siluman geus ngarti. Yang dina waktu engke, manih nakudu nyebakin jelmalian. Diutamakan masih kene budak keayanan. Matak disebutkan anak ayam oge. Wah, syukur ari ngarti masyadinya. Yungha mirek ini. Harita para wargi sanes. Sora angin ngahyung los. Waruga buta hejo. Anu pikasih nenteh lengit diganti ku hasib kanol. Sarta lila-lila males hasib kanol teh ngalengit. Kaya di jero kamar jadi tenang di jempling runuka dengan naon-naon. Juragan Arnasi kelainai ngerasa sugema jeung atokna. Sanges manehna bieu didatangan ku siluman buta hejo. Anuku manehna dionang. Nyata nakeran eta siluman geus mere harta banda. Jeung kabeungharan ka manehanana. Sanggup pikeun ngalaksanakeun kahayang maneh. Nyata rek nyokot Nyi Imas anu keur aya di imah Bahdira di Lembur Ciudur. Wetanen lemur manehanana. Pantes lamun juragan Arnasi surasuri dunyareunyeun. Baka tingku ngarasa atok jeung sugema hate. Asakeun sia Imas. Maneh tangtu beris cilaka deui. Pek sia ayeuna senang-senang ngacidog di Imas sidira.
Muali ladai sia bakal dibawa ke alam siluman. Bakal jadi wadah lantaran ku aing geus disebakeun deuleuh. Kuniang juragan Arna si cengkat tina diupah. Leos kaluar ti kamar panyepen manehanana. Terus asup ka ngon tempat sare goledag ngagoler gigireun pamajikanana. Repeureum kerkerek sanggeus manehna sare tibra. Dua poe ti harita cunuk kana mangsa malam Jumaah nyimas kacaritake. Manehna masih keneh nyilek sorangan di jero kamar parantina. Kacandreup sare aneh sakujur awak bet ngadak-ngadak karasa hareudang bayunyang. Kesa ngadak-ngadak moprot maseuhan awak. Wanci kakara lepas kesa ngadak ratita paramitra. Kakara lepas tisa. Pantes muncan tunggu nyakitu di bahira jina amu eme. Masih keneh pating hariul paduduaan di tengah ima. Saurang ngecan ayam sari. Kaayaan sukman ucan kapang ngilaratanan awacan bisa dibelaan pikir ngahiji. Nga jadi kebahan pamikir manehanana. Turut tadi berang kakaranyi imas balaka kabahdira. Yang kamu emeh unan impian anu kaalaman kunyi imas dua peting nuka liwat. Yanyi imas mimpi papangih jeng sukma. Nuker disiksa di alam siluman. Disiksa ku siluman buta hejo nu jadi pamuntangan juragan Arnas. Nya dumasarkan hal eta pisan pangagancang. Kunyi imas ngajak kabahdira pikeun nepungan ka juragan Arnasi kalemur babakan rang. Najancan kanyahuan pangakuanana tapi ku aya nariuk beungeut juragan Arnasi jadi beda. Bangun kaget jeung rewas. Basa Nyi Imas nyebutkeun nyaho kanu nyebakeun sukma. Yakin keur Nyi Imas lamun sukma teh para mitra bener-bener disebakeun ku juragan Arnasi. Ngan tetep keur bahdira jeung amu eme. Jeung Nyi Imas ngajadikeun kabingung mulai lumayan. Sabab manehna can mangi jalan nulantik nu sakira alus jeung tartu. Pikeun asup ka alam siluman. Nya hal ieu nu ngalantarankeun bingung keur pikirna amu eme. Bahdira jeung Nyi Imas. Nyi Imas ngahuleng gawena. Di jero kamar atuh bahdira jeung amu eme ngaharuleng dipatengahkan. Keur ting hariwa duaan antara bahdira jeung amu eme dipatengahan ieu. Kana pantot tepas aya nu kaketrok. Gancang di teang anabreh nyata pisan. Aya nu datang nyaeta dulurna amu eme anu matuh di lemur nyoreang popojo. Gancang dibagiakeun sina dariuk di eta semah nu datang nuduaan teh. Atuh Nyi Imas geu nu tita tadi aya di jero kamar gancang nyampeurkeun. Solongkrong munjungan salam terus milu diuk di dinya diuk digireun amu eme. Menisar rewas teuing cuma kadatangan kuna jadi dulur peuting-peuting tarata-rata biasana aya naon kapentingan aranjeun teh Ki Adi amu eme geus teu sabar hayang geurangan nyahuankeun kana pamaksudan semah nu datang ka manehna peuting tarita nya gisanda oge nyiwati aya naon adusanya na ieu teh pangga peuting-peuting datang ka imah akang teh. Lain jahat, oh, lain jemunga, kadatangan kudulur nukis lawas teka pedung teh tepat tepung teh. Ngan wai hari datang secara dak-dakan mari jemputing-puting iya mah. Daik terdaik ngadatang keun kaheran atuh kerakang yang ngejena di dia. Kukituna lamun tema ayah kada repet ayah kasusah bedakan ke akang. Terus terang ulah rek dia moyang ulah non teh, disungkut salin unggun. Bahdira tumanya kasemah nyata gening mang santa jeung biwati. Adi maneh na numangkuk di lemur nyoreang popon. Kecil oge Kang Dira numun abdi engali taros minaan pamaksudan sim abdi. Sereng pun lanceuk pangna ayeuna ka dieu nepangan ka akang sareng ka euceuk. Memangnya ka periogian namung ti payun bade naroskeun heula perkawisukma. Atos aya laratan tapi teu acan ceuk. Niwati samemeh maneh ngan rangkeun maksud pangnangan yang kan geuni lanceuk. Leuwih ti heula nanyakeun sukma ka pihak. Punggungnya eta masih keneh lebeng bati cenaya beja-bejana acan kaayaan sukma teh nyai. Bingung puguh ge eceu teh lah mangaring geus heubeul naker. Tapi nyamuga-muga we sing gancang bisa riung mungkulung deui. Nah kumaha atunya Kang? Yang sukma teh bet ngadatangkeun ka bingung. Sok sieun kumaha we ceu da eta tuh. Kang Nana jeung Ce Bibi cacan aya ka dieu-dieu deui meureun. Puguh ge acan kitu mah pantes da meureun naripuh ku pagawean di Bandung bawa ku nama. Komo ayeuna mah eueuh sukma sagala rupa ditangtes ku manehna. Patak naon atuh lamun Ki Adi salah semangkere di lemur heula tuh ka Bandung teang kaditu.
Sugan jim sugan di diri tu mah menang pagawean deh. Rua di nulian, panik di nanage, dekurang ku pagawean mah. Insya Allah, balik kali tua bikin cek lah, nang dikap ungkur gitu. Saya cita-cita, yang ngiring ke Kang Nana teh. Hanya gitu ya, ayah wagelan atuh, sok ya. Ayah halangan anak gitu, ayah mohon. Biasa aja. Mang Santa ngareret kanyi Imas, nanyakin sahasahana, pukuh maneh naka karapangu, jeng Imas ayin. Naso hela prawargi naso. Mang Santa harita nanyakeun semah nu aya di dinya. Ambu emeh tuluy ngajawab. Oh nya, kakara tepung ayeuna. Ieu teh Neng Imas, namina mah ti Bandung, kawitna mah nyetara rencangan sukma. Waktu sukma keur di Bandung, nyata waktu cicing di Jang Nana jeung di Bibi. Karosan aya nuju amengan, maritos aya saminggu di dieuna teh Jang Santa. Ambu emeh ngajelaskeun ngeunaan ka aya Nyi Imas. Atuh nepangkeun Bibi neneh. Solongkrong Nyi Wati ngajaksa salaman ka Nyi Imas. Gap ku Nyi Imas di tampanan baripokna. Hatur nuhun bini tepangkeun. Tah nuhun atuh geulis kersa aya di dieu mah di pakampungan geuning. Taos bi betah abdi mah. Pokna Nyi Imas teu nemongkeun sikap nu kumaki. Najan manehna asup ka jelema nu beunghar. Anak jelema beunghar boga bapa jalma kaya boga pabrik timun di Bandung cenah kitu. Song para mitra sadaya. Nyi Imas ngajak sasalaman ka Mang Santa. Atuh ku Mang Santa di tampanan tetela kaya Nyi Imas jauh narik perhatian jeung matak pikar sepul. Keur Mang Santa katut miwat Nyi Wati. Maranehanana muji dina hatena milih kana kaya Nyi Imas keur geulis alus rupa hadewana. Atuh tetela sopan jeung alus budi basa estuning pikar sepul. Lain bobohongan. Sanggeus siliwanohkeun antara Mang Santa, Nyi Wati jeung Nyi Imas kakara Mang Santa nerangkeun maksud tujuan manehanana. Pangna ayeuna jeung pamajikanana peuting-peuting tepung, nepungan kanu jadi lanjut. Iye Kang, kapriyogen abdi teh. Barabat Mang Santa nerangkeun kajadian dua poe kaliwat. Yen ka imahna kadatangan ku juragan Arnasi dibarengan ku badegana nu katelah Mang Ibro. Ngahaja ngadatangan ka imah manehna? Nyaeta ka di nyoreang popojok, lantaran rek nagih hutang. Ukur di tempoan saminggu ti harita. Hutang kudu geus kabayar mangkani ayeuna ngantingal 5 poe deui. Sedengkeun mayar can mangih keneh kelemeng-kelemeng can aya jalan geusan ngalunasan eta hutang ka juragan Arnas.
Itu pang nabi serang pun bojo aina na pangan kakang deo gika ucu. Cek mang santa mungkas carita anang. Cih, atu saruana kerlala kontelnya. Padakang nage di dia ditagih hutang ngumajarkan mere bahulate ari aina gus 2 tahun kudu dibayar. Hadena yang ngumajarkan dia nyimas buktosna. Aina matos lunas. Sinsak minta ngupaminta nganggo anak atanapi bunga matanapi renten cek. Terima apanan renten lagi 25% alias saparapatna. Dipayun teh, tengemutkin kana naon-naon alima gaduh karrepetnya dugi kaluas namut kajuragan Arnasik teh. Akhirnya seopat bulan ditagi, bari serentak ukur di tempuan saminggu. Makanin pun lancar kusana nuju kirang. Akhirnya paling-paling ukur ngelakuin ladang ngelas suruh ke gunung atu. Bingung abdi teh ce, oge akal. Kudu kumaha meres guna anak ite. Katara Paroma Nyiwati bangunu bingung naker. Harita budina alung mulung nguyung ngeluk tungkul. Hareupeun jadi lanceuk. Nyata ya pisan anelkeun engkang maklumnya kitu teh we atuh tegaduh cecekelan engkang ngalunasan eta hutang teh ka juragan Arnasik teh. Puni teu meunang tempo deui. Puru ayeuna-ayeuna teh rajeun meunang tempo ukur di tempoan saminggu. Sarua we jeung bohong ngayakeun duit tina jangka waktu saminggu teh. Lain seutik waktu atunya, lain seutik-seutik. Nah, kaya di kampung mah itu matak baluang naker. Matak bingung, Kang. Mang santa sarua jeng pamajikanana nyarita bari jeng humanduan. Ngagamarkin kabingung nutaya papadana. Ngarasa singgah dimananya kuruneangan duit. Nusakira cukup kermayar hutang kajuragan Arnas. Jalma pang bengharna. Zaman harita diwabangkon babakan rani. Nyaksian kayaan menjadi adi sarimi, lain deui ngarasa watir jeung karunya keur bahdira jeung Amu Emi. Manehna hayang nulungan kana kasusah menjadi adi. Hayang ngajahit bang baluh menjadi adi tapi kumaha. Dapan marehna ge kamari ieu lamun teu dibelaan ku Nyi Imas. Cilaka. Nya-nya moal bisa mayar hutang. Untungna Amu Emi jeung bahdira ukur bisa kumecre. Ngarasa bingung teu mangih tungtung. Hese nengan jalan keur ngabelaan Jang Santa jeung Niwati. Mang sareng Embi, nanti kedah janten bengung. Abdi sanggem kanggo ngabantos ka Mang sareng ka Embi. Kukiduna mangga uningakeun sabara ageungna sametan Mang sareng Embi ka juragan Arnas teh. Cek Nyi Imas meupeuskeun ka aya nu simpe alatan kabehanana. Nu keur araya pada-pada keur ngahaneng disaput ku kabingung anu pohara beurat. Barang ngadenge kedal ucap-ucapan Nyi Imas harita, Mang Santa jeung Niwati nepi ka ngarengna. Teu sangka manehna lamun Nyi Imas bakal neundeun perhatian. Kana pasualan maranehanna nu kiwari keur jadi Bang Balu kana hatena. Leuwih teu sangka deui barang Nyi Imas nerangkeun sanggup pikeun ngabantu ka manehanna. Nu matak pantas lamun Mang Santa jeung Niwati babarengan neuteup ka Nyi Imas. Nya kitu deui bahdira jeung Ambu Emeh sarua. Maranehna mencerong seukeut ka Nyi Imas. Hayang nyaho narek ngabantu ku cara kumaha saenyana. Nyi Imas ka Mang Santa jeung ka Niwati teh. Narek nyieumkeun duit atawa mere langsung. Cara dua taun nu kaliwat Nyi Imas mang mayarkeun hutangna bahdira. Teu kedah janten emutan mang oge Embi. Mangga saurkeun sabaraha ageungna sametan mang sareng Embi nu kedah diwayar ku juragan Arnasi. Jalma beunghar nu medit urang babakan randu. Abdi mah sanggem kanggo ngajahit katungaran Mang sareng Embi sakamampu abdi tangtosna oge. Cik Nyi Imas leuwih netelakeun jeung matak ngaregregeuna saenyana mah keur Mang Santa jeung Niwati. Naso heula para wargi sadaya naso. Thank you.
para mitra sadaya. Sana jan jelas para wargi sadaya. Omongan Nyi Imas ka Bandungan Nana, tapi tetep mangsanta ngarasa panasaran. Tumatak pok manehna tumanya dari anaker ka Nyi Imas. Kek neneng mang tibade tumaros, pang neneng nyebatkeun kitu teh naha neneng tibade masih nabut kitu ka mang sareng ka mina. Atana pi kumaha? Punten we mang tumaros patalimang teh hoyong lakung jelas kana kaayaan anak neneng. Mang paminta tampi mah ka Asih Abdi, Abdi moal bade namutkeun. Nang bade masihan we kitu ge manawi cekap. Mang paminta cekap, yos Abdi enjing bade ka Bandung heula bade wangsul ngabantun sakirangna. Tak itu, oi. Oh, sanda. Jadi maksudnya Neng Imas di ajana teh sanggem pikeun mang mayalkeun hutang maneh ka Ki Ardasi. Sabaraha bae oge bakal dipamayalkeun numatak teh kudu asa-asa jawa ragu-ragu mah jelaskeun. Sabaraha jumlah hutang maneh teh. Sakalian lamun diitung jeung pangleuwihna dina jangka ka waktu 4 bulan. Teu bahira hatena lain deui ngarasa sugema. Jeng bagja ku ayeuna Nyi Imas hade-hate jeung balaba. Manehna sanggup pikeun mere duit ka Mang Santa jeung ka Biwati pikeun mangmayarkeun hutang. Aduh, atuh nuhun neneng, satuh acan oge mang teu pohara ngaturkeun nuhun. Mumun, neneng miteh teu kinten bingahna. Aya kasanggeman ti salira neneng teh. Jumlahna mah sadayana mah mung sabaraha 8500 rupiah eta teh. Sama tantos di etang opat sasi sarang di tamiku pala langkungna numutkeun etangan bah imbibi. Biwati ngajentrekeun jumlah duit nu kudu dibayar. Namun kirang langkung sakitu neneng lah. Namun buka numutkeun etangan juragan Arnasih mah. Mang mah kirang terang namun aya nyampu mugi-mugi we etangan mang sarang juragan Arnasih teh mugi sing akur sing sami. Cek Mang Santa bari hatena. Memang ngarepkeun pisan kana kabalekabelaan Nyi Imas. Sesungguhna nyata Nyi Imas daekeun mere atawa nginjem. Kena naon sajumlah duit nu kumanehna kudu dibayarkeun ka juragan Arnas. Bahdira jeung Ambu Emeh geus gegebegan sok si Nyi Imas ngabolaykeun pamaksudanan. Pangna kitu pedah bae keur ukuran manehna hutang Mang Santa jeung Biwati. Lain jumlah saeutik-saeutik jabati kitupan dua poe kaliwat. Nyi Imas geus mangmayarkeun hutang manehna nu jumlahna hampir 400.000. Jadi hiji hal anu lumrah mun Nyi Imas ngabatalkeun maksud atawa mere ukur saperluna. Najan kitu boh Bahdira jeung Amu Emeh geus atoh. Mun Nyi Imas ukur mere setengahna nu penting mah bang baluh nu jadi saadmi sarimit bisa rada kurang henteu beurat leuwih. Kitu kaayana teh Bahdira jeung Amu Emeh. Ari Nyi Imas bet katemongna teh bet biasa-biasa we. Malah make jeung imut ngageuleunyu sagala kawas anu geusur ti. Kana hate Bahdira Ambu Emeh jeung Mang Santa katut Biwati. Taya riuk-riuk nu kaget atawa reueus ngadenge Biwati nyebutkeun jumlah duit nu kudu dibayar ka juragan Arnas. Leuwih matak heran sakaligus matak atoh barang Nyi Imas ngomongki. Ini sakedi pirage sakitu tos lah. Kula janten emutan. Parik musiwal ngaluarkeun duit tina kantong nu bieu meunang nyokot sakedeung ti kamarna. Song nyodorkeun duit 10 lamar puluhan ribu ka Biwati bari pokna. Mangga nyangakeun. Apunten kalau gitu. Apunten. Kedah nama Nyi Imas ya apunten na tu jadi Bahdira nyarita teh apunten. Mangga nyangakeun bi geura tampi kanggo ngalunasan sametan ka juragan Arnasi. Itu kumaha perhetanganana neneng? Cik Biwati bari ngadegdeg sagala nyaritana dina ngoning manehna nampanan duit ti Nyi Imas. Masihan bi pamikiran insya Allah enjing ditamihan deui. Aduh, hatur nuhun neneng, hatur nuhun. Ya Allah Gusti, maha agung nuhun Gusti, maparin imbalan nu satimpal kana kasayaan Nyi Imas, kasih maaf. Mang Santa jeung Biwati lain deui ngarasa atuhunan. Lantaran manehna dua nana geus dijahit tina bibirang ku Neng Imas. Atu pokri-pokri nganuhun nyakitu. Bahdira jeung Ambu Emeh lain deui ngarasa bagjan. Bisa wawuh jeung Nyi Imas nu balabah jeung bagur kasasama. Maranehanna teu poho ngucapkeun nuhun kana kabagura Nyi Imas. Nyi Imas mah biasa-biasa we teu agul teu hayang katangar. Malah pokna ge pedah nuju aya. Sareng maksa memang sakuduna cenah kudu silih tulungan. Dimana munulian keur meunang kasusah atawa karerep.
Lantaran pamikirna geus peuting teuing jeung ngingetkeun lantaran Ci Udur kalemur nyoreang pojok jauh, lain lalampahan sakeudeung-sakeudeung, nyamang santa jeung Biwati teh pamitan rek barang. Sanes kewe atuh Mang oge mi. Da abdi teh sono keneh, cek Nyi Imas memangnya sono keneh jeung resep ngobrol jeung Mang Santa katut Biwati. Neneng, Mang teh sanes teh sono, lamun patali tos wengi. Jabi ti dieu kanyoreang tetebih Neneng. Jaba wengi janten Mang teh sareng mina bade wangsul we ayeuna teh. Gampil sanes waktos Mang sareng mina mangandeuh ka dieu bari naroskeun ka Ayan Sukma cak kitu. Kumaha tu pamit jajapkeun ku abdi nya Mang kana mobil. Ah, teu kedah Neneng, teu kedah ngarepotkeun ku ayeuna Neneng tos ngajahit Mang sareng mi ge tina wiwirang. Tos kersamasian artos kanggo mayar sametan ka Juragan Arnas. Mang teh tos Mang pirang-pirangan hunkeunana. Komo, nama Mang make jeung palay ngajajapkeun sagala rupi. Tos cekap Neneng, tos cekap. Hatur nuhun katampi pisan ka saya Neneng ku Mang teh. Lamun Mang atuh bade mulih mah, mugi sanes waktos urang teh sapatepang deui. Geus kitu mah Mang Santa jeung Biwati terus pamitan. Kabah dirajeng kamu emeh najan sono. Resep keneh ngobrol tapi da memang geus peuting. Boh bah dirajeng amu emeh teu bisa ngahalang-halang. Hari tage tungtung nama. Nungidin-ngidinan nemanehna teh. Kanu rek mulang bari omat-omatan. Supaya para mitra sadaya duit teh gancang dibayarkeun ka Juragan Arnas. Ngaso heula para bani.
sadaya, Mang Santa jeung pamajikanan. Geus meunang imin ti pribumi jeung ti Nyimas mah baral-baral. Bari mawa hate nu sugema lantaran geus hasil maksud. Najan lain pamere nu jadi lanceuk, tapi keur maranehna geus mang pirang-pirang ngarasa bagja geus hasil duit pamere ti imin. Abu Emeh jeung Bahira sanggeus Mang Santa jeung Biwati eueuh di imah, pokli-pokli nganuhunkeun ka Nyimas. Kuayana Nyimas geus mere duit gedena 100.000 ka Mang Santa jeung ka Biwati. Duit keur mayar hutang ka juragan Arnasi teh jalma beunghar anu imahna di lembur babakan rang. Cek Nyimas suatu tulung-tinulungan antara urang jeung urang memang geus jadi kawajiban sakumna insan nu kumelip di alam dunya. Komo iya piran duit pangaji 100.000 dalah najan leuwih ti sakitu asal aya. Duit mah beunang diteangna. Geureun Nyimas para wargi muarek kowal muarek lebar keukeur merena. Kitu pokpokan Nyimas. Es tuning mata kreug-reug jeung mata bagja keur Bahira jeung Abu Emeh. Malahan keur ieu dua kolot ngarasa panasaran. Hayang geura nyaho sikepna Sukma. Mun teu mah Sukma geus bisa ngariung bakal nah bakal milih Nyimas atawa Nyisan. Tapi mun milih kana kabageuranana jabah sopan jeung alus budi basa. Keur Abu Emeh asa beurat keneh ka Nyimas. Asa doa keneh boga minantu ka Nyimas batan ka Nyisan. Tangtu hal eta teh kumaha jenisna engke kitu pamikirna Abu Emeh. Peuting ngarai beuki ngarayap teu karasa geus jam 10 peuting mu diciliwan cian ku ngelentungna koko di gardu rona. Nyisada 10 kali. Kakarege Nyimas rek ngoloyong asup ka ngon. Lantaran geus ngarasa tunuh kaburuan imah kadenge sora anu ngageru. Tetelai mobil datang atubuh Nyimas pon kitu di Abu Emeh. Bahira meni curing hak ngadenge aya mobil peuting-peuting asup ka pakarangan imah. Heuh. Sadaya mobil asup ka pakarangan abahna? Oh, kami ge ngadenge ieu teh. Sahanya bujing-bujing aya semah mawa mobil ka dieu. Cik Bahira bari panon mencerong kana palebah panto ka tepat. Moal kitu tamu tebi bari nepangan ka neneh. Abu Emeh nyangka semah jauh harita ngomong bari jeung ngareret ka Nyimas. Buka atuh ambu sareng deui upami tamu tebi mana bade naon mengi-mengi teuing sapertos nu teu aya siang wae. Cik Nyimas kerung. Sora mobil masih keneh ngagerung di luar. Sedengkeun Bahira jeung Abu Emeh jeung Nyimas tacan aya nu kaluar ti jero imah. Najan hate manehna dipinuhan ku kaheran. Jeung ku pananya saha-sahana eta sema. Tapi saurang ge can aya nu ingkah di tempat diukna masing-masing. Kumaha atuh alambuna? Buka atuh neneh. Urang deang we ku abah karunya bisi semah ti jauh ngajangan yang ka urang. Bisi aya perlu ka urang. Ya tuhun juga tuh bisinya aya perlu ka urang di karunya. Nyus disarengan ku abdi abah. Jung Bahira jeung Nyimas narangtung leumpang muru lawang panto. Beraya panto dibukakeun bareng jeung kitu. Jep bade mobil jempe siga nu mesinna geus dipaehan. Breh anu kaluar ti jero mobil dua urang jalma. Nu nyata saurang jajaka dibarengan ku saurang lalaki liana. Nu kaayana leuwih kolot bata nu kaluar ti heula tetela saurang jajaka. Waktosna see para wargi. Tuih ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal. Saha ieu jajaka teh para wargi sadaya mangga urang antos enjing. Atuh Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan milu jeung kantun bae remes.